Indonesiaan mah shooting, ayeuna mah urang mah aya dina YouTube. Oh, YouTube lah. Oh, sok sok. Anu kitu mah capek karena YouTube mah enteng gitu, perang minum. Minum Sprite tungkur kieu nya. Areuna. Udud gitu tah. Lah ngaulang we kieu kos. En, tah udud nawa tah udud nu kitu tah. Eta paku nah. Jangan baranya paku, paku payung. Jangan kok. Paku payung. Keur ayeuna mah ulah siaan udud nu YouTube teh. Urang, ka dieu ka dieu malikna ka dieu. Urang ayeuna mah aya dina YouTube. Urang ayeuna mah anu aya dina YouTube teh moal maneh ieu lah. Ngaran ngaran teh saha ayeuna dina YouTube? Ngaran urang YouTube mah Baraya Kuring. Heeh. Anu aya dina Baraya Kuring teh ayeuna mah ma anu anu itu naon? Ayeuna mah wakukus we nya. Ayeuna mah urang we, ayeuna mah Kusnadi kitu ari ulah mah abi anu moal. Aya gitu. Urang ayeuna mah ganti, aya digantikeun ku urang ayeuna. Itu si Ana kan keur gitu tuh. Tuh itu. Si Ana apa? Ngabobonceng. Si Ana. Ulah paneurin sehari tadi ulah gancang teuing raan. Dari sari katingal. Hayang gura-giru lesot. Tadi mah dihandap. Tuh. Wah. Aing ayeuna Be mah. hareup tah be hareup. Anjing sutradara mah ngatur ayeuna di dieu. Urang ayeuna mah geus jadi kumaha teh. Sutradara ayeuna. Terus terus. Urang mah ganti ayeuna mah kana YouTube ayeuna lah dina eta mah ripuh hoream aing. Ayeuna mah mangsa anom-anom teh eueuh ganti ku aki-aki dina YouTube teh. Heeh. Wah. Tuh jelema itu anu digantikeun. Heeh. Jeng. Segoblok itu jelema itu ngabuburit. Ayeuna mah dina YouTube ganti ku urang mah ya tadinya mah. Wah. Kok belah kok. Boh mana jeung awewe wae aing. Geus lulus lah YouTube mah geus tenar teuing. Kok we jeung aki-aki rabig tah. Heeh lah keun bae urang ayeuna mah dina YouTube lah. Kayak gini sih jadi ganti tadi kudu. Geus aya. Cangkeul urang. Cangkeul. Ulah-ulah. Nah, lu cangkeul teh kalau dari kumaha geus? Karena hiji gaya teh. Aki-aki purungus atuh. Anis keur nyeuseut cangcut dipoekeun, colong ku sari. Lain ngabengkang na kali itu bari ngamuan cangcut Sia we. teh kan anak pun buah kayak gitu. Bari ngamuan ke kukulerang sia teh. Heeh, sok. Wae anak sesampaian itu teh nya. Cangkeul cangkeul. Mah kudu disawer euy. Kasih ngurus-ngurus sawer. Batuk tera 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 ulur arpit. Terakhir nah. Oh iya iya, cangcut ya, biasa. Kumaha maneh ya nu ngamuan cangcut teh sep ya. Kira ngarah pirang, maneh cenah aya pirang. Sok. Anjir, Usep dibere. Siapa yang pikir we. Nah, dikebring. Urang ngintip na batu ngedapluk ini. Heeh. Iya iya. Sok. Oh iya. Ya, cangcut na bawa. Ngomong. Nah, pas ini kebring ini poe aku poe. Kebring kebring gitu poekeun. Jadi tugas teh ukur ngebring-ngebring teh ngumpul. Poekeun geus. Ayeuna jadi si Usep anu. Can manginup pirana sih Usep pokoknya. Mana nu jalannya ka warung naon? Kudu diuseupan. Duit digusur si Sari Ya, ini mah paku payungan ya. Ah, geus peduli geus menang loba tita tadi lin. Ini paku payung. Isuk deui. Jeung isuk deui, jeung isuk deui wae nama kukusana na YouTube. Paku payung. Mun gini. Urang teh ini ka jero. Hah? Ieu pakuna, ieu payungna ieu. Eta we asup api-api ka belah ditu geus si Anis. Pakuna ieu jero deui. Capeknya Pak, geus ayeuna mah geus. Bye. Ieu bahana FJP nu kieu. Ah. Nah, YouTube. Ah.